Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru ala ni'amillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Rabbi shrohli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Sadarek Iit Mualib Idek Parantos disamakeun ka sepuhna oge ka Dede Nur Ajizah. Sakumaha anu parantos tadi dicarioskeun parantos kamapuhun kanggo bahasa anu murwakanti dicekapkeun kunu tadi oge dicekapkeun ku pangatur waktu panggajap acara. Hiji simkuring atas nami Bapak Jam'an Didieu sareng Dede Nur Ajizah. Nampi kana sakumaha anu tadi parantos didugikeun yang Iip ditampi pisan ku Bapak Jam'an janten keluarga Bapak Jam'an Didieu. Komodei ku Neng Dede Nur Ajizah ditampi pisan, insyaallah panginten aya nama tiasa ditampina teh ku sasalaman tadi, engkema insyaallah ditampina teh ku patuangan anu terbuka. Siap nya denya? Siap gitu nya. Anu pamit teu ayaan mah pulangkeun we deui gitu nya. Tah kitu. Atuh sagala rupi anu disangakeun cacanakan katingali panginten boh anu dipayun atawa nepi anu dina waktos ayeuna eta ogénan ditampi pisan, mudah-mudahan sing tiasa kamanfaatkeun khusus ku keluarga di dieu, kamanfaatkeun manfaat khusus pikeun Neng Dede Nur Ajizah oge pikeun sadayana naon bae anu pernah anu tangtos anu pantes dimanfaatkeun eta dimanfaatkeun sapamina anu bangsa bungkusna mah upami diperyogikeun diuihkeun maka eta kamangkatun uihkeun deui. Sakitu anu kapihatur hadanallahu ayakum ajmain. Wassalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guar pasejaan paragat numrak panampian ka kuping jendre namung naon anu kasanggakeun sareng nu katampi nembe babasaan tawis tampan tinampan ti dua pihak sareng-sareng simbolik sumangga cecandakan anu salajengna simbolik biasa di ka payungkeun ka para petugas simbolik di haturanan. Sabar, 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 s
Hadirin sadayana, dunia muter merengan kehidupan manusia, susah jeung bungah geser-geser, direberang ganti peuting, sakapeung karasa amis, sakapeung karasa pait. Mun amis karasa kareueutna, mun pait ngadilen ngaletahna. Nya kitu lalakon anu karandapan ku urang duaan, bakal pinanggih jeung rupa-rupa pangalaman. Ayeuna hidup keur jadi raja jeung ratu dijijihkeun pada nuyun pada ngaping pepejeh bageun. Ulah aya basa kacang pohok kana turus komo lamun beber layar tarik jeung rek misah maca ka sorangan. Gerang reuyeuh bageur nyuuh kana laduna anjeunna suhunkeun karidoan aranjeunna rumaos tos ngahesekeun suhunkeun widi malah mandar pinanggih jeung pangasih ilahi. Kange anu acara sarajengna insyaallah sungkem bakal dikapayunkeun ku Al Mukarram disana Haji Mi pimpinan di pondok pesantren Miftahul Khair Pasir Batang. Kamantana waktan wa mahallan mufadharah.